Kumaha ieu kopi saeutik deui le. Kumaha ieu urang? Geus kieu lah. Kumaha urang? Nya ieu jenuh kieu nya deui mah. Kadang deh es ngarokok. Bosan teh, bosan. Ngopi deui. Iya, pagawean euweuh. Main ka mana ieu kore? Dari urang ini. Ade. Bah, ditu dong ka ditu. Ka mana? Jar babaturan. Heeh. Jaga urang jenuh di ditu. Aduh dulu rokok geus sabungkus ge ah. Udah batang deui dulu. Ah, ngopi. Ayo geus ah. Geus kita beakeun kopina. Ayo. Ini urang cik ka mana ieu? Oh, nyau tujuan ke Lempang ya? Heeh. Bisa bersih batu yuk. Ayo bae. Ayo. Heeh. Jadi ayo nya. Coba urang sih bae. Nah, Ada lah, ayo, ayo. Kumaha ieu pagawean geus euweuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Babaturan euweuh nyamper deui ya. Assalamualaikum. Tah, sana. Waalaikumsalam. Bas. Sanya? Ada bapak-bapak teman-teman. Hei, kamana bae cager? Alhamdulillah ya. Kamana bae karek nyamper ya? Beh kakarak balik ku gua. Aduh, nah kamana ya semua gitar kieu? Nyamper arek nyamper ieu biasa. Ayo urang beli. Kamana bae nya parawan. Euweuh, teu boga rokok teu boga ieu ya. Rokok Diuk mah bae tadi tadi ge ngarokok hayang ngopi ya kuari. Gampang geus Ya. gitu. Ayo rokok mah ya. Aya. Bener ya. Bener. Ayo tuh ya, mending nyiar cewek urang berarti urang yuk. Sugan aya bae kitu di jalan. Heeh. Ya. Ayo. Pada di dieu mah. Ayo, ayo, Ayo. Nongkrong di jalan teh. Aduh, bogo rokok ya. Kuari. Ada rokok apa sih? Mawa, mawa, mawa. Nang bae. Ayo coba ya ngerokok ya kuari. Pada urang pada di imah bae. Aduh, ayo kamana ya lah? Gampang tuh tongkrong mah tuh. Ah, jalan ya. Ah, ade. Sugan, sugan manggil ceweknya. Oh iya. Jomblo teh ya? Alhamdulillah, jomblo sabilillah. Ayo nang nyiar ceweknya. Ayo. Ayo. Telepon. Hanya sih sayang. Bangkat lah. Halo? Ketemuan? Boleh. Jam berapa? Ayo nak. Siap-siap. Ditunggunya tempat biasa. Oke. Salam. Aing diajak ketemuan. Lumayan. Geus kasep can aing. Nah, waduh bari beureum kieu. Geus rapi can ieu baju. Mana satu dulu datang. Anterin yuk. Mana? Ketemu. Di mana ketemuan nak? Didinya tuh di hareup. Eh, belah cowok nak. Lagi lah beh, lopaan. Sugan aing ka harti kan aing jomblo. Heeh, kan udah jomblonya. Ayo beh, ayo ayo ayo. Aing mau deg-degan kieu nya. Tenang bae aya aing inya. Aing isi, kumaha mau digalkeun aing tadi nya. Aduh moal tenang bae. Tenang baturan ganteng. Atuh dulu bengke, sugan ka harti. Aing gedeg-degan jadina. Moal. Aing mah kumaha nya aduh aing. Moal lagi sareng bae kok main ka bogoh aing. Aduh, aing. Bang Ampil ngajak ketemuan. Halo. Gimana kan nih? Berani aja harus kuat turun nih. Angkir lah tungguan atuh pada di jalan yang budak. Ah, pada lembangnya. Ayo. Aduh, gimana ketemuan ini? Begitu. Tapi rada lobaan. Lobaan batu rumah. Tapi tim lah, ngajan lobaan ge. Cinta makin diperjuangkeun. Wow. Ayo lah di dieu, enggak di dieu paling. Di mana? Di dieu aya pemandangan bagus. Ayo. Kalau juga kumaha? Kumaha? Oh iya kami kumaha ya? Aku di dieu. Daripada di dieu sieun. Eh, di mana tempat pemandangan? Udah ditu perasaan mah. Ayo nya. Oh, urang kamari. Bang, siapa coba itu? Tergantung atuh. Cuma sore ki mah loba. Ya. Cuma kori. Aing bisi rada itu dong ya rada belum masih bisa panggil cewek tadi itu mah. Lain gitu ya. Heeh. Aing sudah Aing sih aja lah. Jangan manjurangnya. Ke siapa ya? Eh, bini gue itu cantik banget. Eh, Kenapa tidak? Udah jangan ya. Ayo, ayo, orang ada kenalan dah orang. Nah itu aing mah asa-asa amat hesanya. Bareng mantan aing teh terus aing gitu. Coba aing gitu Pak. Kemana? Ada tuh ka budak. Sakedeung tuh nya wayahna. Atuh ya kumaha yang kedua terus lah terus sombong. Oh, kayaknya. Tapi rada nyeri. Jadi aing. Ah, gegerkeun kain lah. Aing. Tenang aja. Saya tidak kumaha. Bilang atuh orang pernah iya. Iya. Saya pernah lupa di aing ke mantan ge. Ayo kan itu yuk. Gantinya. Heeh. Bang. Ya kalau ini nah, kumaha kabar? Alhamdulillah baik. Kumaha kabarna? Baik juga. Di mana kita ya nak? Atau ya Senin pada masalah kayak mah. Era kumpul. Era kunaon atuh silaturahmi wae. Lebih sukses dari Atuh atuh lah. Tahu kan cuma baturan. Baturan. Tahu. Tahu. Tanah. Satu. Urut sih mantan. Iya pacarna. Dia Nanti bisa dibilang pacarna, bisa dibilang bisa. Oh, jadi gitu baik. Selama aing eueuh. Atuh jeung babaturan ieu. Sama baturan sana mantan. Lah, sarua mantan jeung babaturan ge. Oh, bedana. Ya. Balik deui ulah aing ya. Tapi kagok izin lah. Tempat baing lah. Dan hatiku bukanlah satu hal yang mudah. Kau berhasil membuatku tak.